Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul huda wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du. Qala ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitabam mawquta. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man taroka sholatan muta'ammidan faqad kafaro jiharon. Rawahu Muslim. Shadaqallahul adzim wa shadaqa rasuluhu habibu wa nabiyul karim wa nahnu ala dzalika insyaallah minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Sate acan ngaos upami lebet masjid di pinuhan kuno ngaos asa betahnya sok atuh kala lebet mana orang cawi tali na ieu teh ieu mah jamaahi kamungkul mun sok kala lebet ieu mah tamu wungkul wajah-wajah nu tiap Jumat subuh ge pendak. Monggo nu ti asli urang dieu na mangga kala lebet supados kenal supados terang. Miwah sadaya jamaahna mudah-mudahan ieu tempat sing janten tempat anu barokah. No dipihormat segenap para alim, para ulama, para kiai, para ajengan, wabil khusus dewan kiai di ieu masjid. Nu kusim kuring dipihormat oge didoakeun mudah-mudahan paranjang yuswana, manfaat ilmuna, jembar milik rizkina, soleh solihah turunanana. Nu dipihormat Bapak Kepala Desa Purwadadi ali setapna bawahanana dugi KRT Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas, UPJ,
sadayana wae Dewan Kemakmuran Masjid, Dewan Masjid Indonesia, lah sadayana tanpa terkecuali nukusim kuring dipihormat, mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Wabil khusus jamaah pangaosan nu sakieu seueurna alhamdulillah pinuh masjid bakat pinuh di luar teu katampung sami nukusim kuring dipihormat didoakeun mudah-mudahan ku Allah dipaparinan petunjuk salamina dipasihan kasalamatan dipaparinan ku Allah pangampura tina rupi-rupi kasalahan atuh kapayuna mudah-mudahan orang dipilih ku Allah sing janten jalmi saroleh pala putra turunan orang sing janten putra putri nu soleh solihah naon nu dipimaksad mudah-mudahan tinekanan nas'alukal ijabah wa ala kulli niyatin solihah bimu'zizati umil qur'anil fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Atur nuhun mudah-mudahan doana diijabah. Ketua Iqomah alhamdulillah hadir, Ketua Garda hadir. Mudah-mudahan sing jadi penyemangat kanggo urang sadaya tolabul ilmi. Doakeun simkuring nu bade ngadugikeun materi pangaosan, mudah-mudahan dipasihan limpahan ilmu ku Allah anu tiasa janten cacaang kanggo manah urang sadaya. Robbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min lisanina yafqahu qaulina yafqahu qaulina ya fatahu ya alim ya razaqu ya karim amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak Ibu, dina waktos Kangjeng Rasul ditaros ku sahabat, ya Rasulullah, naon tempat nupang sae-saena di muka bumi? Apa tempat yang paling bagus di muka bumi? Rasul henteu waka ngawaler, mantena sangat berhati-hati, bahkan mantena nyuhunkeun petunjuk ka Allah. Allahumma bayyin, ya Allah pasih abdi penjelasan. Telami sumping malaikat Jibril nyandak tugas di Allah untuk menyampaikan jawaban. Saur Allah ka Kangjeng Nabi, pangalus-alusna tempat di muka bumi adalah masjid. Jadi hadis ieu mangrupikeun buktos bahwa sebaik-baiknya tempat, sebaik-baiknya makom, tempat bukan makom kuburan, tempat
Sebaik-baiknya tempat di muka bumi adalah masjid. Maka dari itu Rasulullah melakukan perjalanan Isra Mi'raj dari masjid ke masjid. Karena memang masjid tempat yang paling istimewa. Ayeuna alhamdulillah pangaosan di dieu ditempatkeun di masjid. Urang niatan, ieu di luar masjid mah moal bisa nganiatan. Naon niatna? Nawaitul i'tikafa fi hadal masjid sunnatan lillahi ta'ala. So atuh tuturkeun. Nawaitul i'tikafa fi hadal masjid sunatan lillahi ta'ala. Niat abdi i'tikaf di ieu masjid sunat karena Allah. Dina hate niatan calikna ngaos ti awal dugi ka engke akhir niat i'tikaf, insyaallah Allah akan mencatat dan setiap tempat nu dianggo i'tikaf bakal jadi saksi jaga dia yaumul kiamah bahwa orang pernah kumpul ngariung di satu tempat yang istimewa yang bernama masjid. Alhamdulillah. Jadi henteu tambuh laku calikna orang teh gaduh pahala. Nu di luar mah moal bisa i'tikafna kursi. Sok cana ka dieu rokokna jeung kopina. Boleh merokok dalam masjid henteu di dieu? Di abi mah tidak boleh dah. Di dieu mah boleh? Boleh cenah sok lah barawa ka dieu. Hadirin, tema pengajian kita malam ini yang ada kaitannya dengan peringatan diisrakan dan dimi'rajkannya baginda Rasul adalah bagaimana mengaplikasikan makna daripada Isra Mi'raj dalam kehidupan sehari-hari, terutama tentang masjid dan sholat. Hadirin, satu-satunya negara di dunia yang mayoritas penduduknya muslim tetapi undang-undang yang mengatur negaranya tidak berpihak kepada umat Islam adalah Indonesia. Anda boleh berkunjung ke India, mayoritas Hindu. Otomatis dari mulai Perdana Menteri, para menteri, kepala bagi negara bagian, itu semuanya adalah orang Hindu. Gak ada satupun orang Muslim yang diberikan kepercayaan atau dipilih oleh penduduk India untuk menjadi Perdana Menteri. Ulah-ulah jadi Perdana Menteri, jadi kepala negara bagian pun tidak ada. Maka hukum yang berlaku di India jelas hukum yang menguntungkan orang Hindu. Sampai-sampai orang Muslim India mau kurban tidak boleh menyembelih sapi. Karena sapi di India adalah binatang yang disucikan. Jadi minangkana kurban teh ku kambing we. Menyembelih sapi itu dosa besar. Itu berlaku. Kenapa? Karena penguasanya kebanyakan Hindu dan undang-undang yang berlaku semuanya berpihak kepada pemeluk agama Hindu. Kita nggak usah iri, wajar. Kenapa? Karena mayoritas India beragama Hindu. Coba Anda beralih ke Jepang. Apa agama kebanyakan Jepang? Shinto, penyembah matahari.
Dari mulai Perdana Menteri sampai ke gubernur, ke desa-desa, itu dikuasai oleh mereka yang beragama Shinto. Otomatis undang-undang hukum yang berlaku pun adalah undang-undang yang memihak kepada agama Shinto. Lalu kemana Indonesia? Indonesia mayoritas Muslim. Tetapi yang namanya pejabat di Indonesia bukan hanya orang Islam. Dari Hindu ada, dari Kristen ada, dari Katolik ada. Bahkan sekarang dari organisasi politik terlarang pun banyak yang menjabat sebagai menteri, sebagai apa. Nah ini yang bikin aneh. Kenapa orang Islam mayoritas tapi tidak bergerak dan tidak mewarnai hukum yang ada di Indonesia. So kayunakan wacana undang-undang hukum pidana, nikah siri di penjara, kumpul kebo tidak ada undang-undang. Jadi anu salah teh kawin teu lapor. Ai teu kawin mah kumpul kebo dianggap teu salah, itulah kita. Mana tuh umat Islam yang katanya mayoritas nggak bisa mempengaruhi undang-undang hukum pidana yang baru. Nikah siri itu nikah ngan teu daftar ka KUA. Secara hukum sah asal cumpon syarat yang rukun. Tapi di mata negara ini itu adalah kejahatan besar. Sementara koruptor tidak ada hukumannya. Anger mereka was kamari. Ketemu zina dikawinkeun hukum di orang mah. Tidak ada yang zina diberi hukuman ku negara. Nu aya mah dikawinkeun we da geus bogoh jeung bogoh. Tak aratoheun. Mun aya budak bogoh teu disatujuan ku orang tua teh dijinahan we heula. Geus terpaksa mah kan dikawinkeun. Nah, ini apa penyebabnya? Maladewa 100% negara beragama Islam. Tidak ada agama lain masuk ke Maladewa. Dari presiden sampai RT semuanya Muslim. Luar biasa. Bagaimana Cina itu mayoritas beragama, tidak beragama, mayoritas adalah komunis. Dari mulai presiden sampai ke pejabat terendah semua menganut paham komunis. Undang-undang yang berlaku adalah undang-undang yang memihak kepada komunis. Ya wajar, wong mayoritasnya komunis. Berarti komunis Cina hebat, bisa mewarnai negara. Cuma Islam Indonesia tidak hebat. Kenapa paling banyak tapi tidak bisa mewarnai negara? Apa penyebabnya? Sudah kehilangan filosof masjid. Geus loba nu ninggalkeun salat syariat. Geus seueur anu ninggalkeun salat hakikat. Komo salat makrifat mah. Salat syariat bae nu 5 waktu. Dohor, asar, maghrib, isya, subuh. Itu salat syariat. Sudah terlalu banyak umat Islam yang berani meninggalkan sholat syariat yang padahal itu adalah kewajiban. Ini merupakan penyebab yang paling mendasar kenapa umat Islam di Indonesia nggak bisa mewarnai hukum, karena umat Islam kehilangan satu ruh yang sangat dahsyat, yaitu sholat. Geus loba teuing nu tara sholatna. Dan nu tara sholat mah moal nyaheun kana agama, moal mesti kala kumaha ge. Arek aya seug teu kajeun Islam di Indonesia, lamun jang zaman nu tara sholat moal peduli. Rek aya rek eueuh masjid karep. Rek aya rek eueuh pengajian karep. Kenapa? Karena orang meninggalkan sholat berarti sudah meruntuhkan agamanya sendiri. Akulah heran.
orang yang tidak sholat gak akan peduli dengan Islam, gak akan peduli dengan syariat Islam, gak akan peduli dengan undang-undang Islam. Kajen kumaha wae ge cek kasarna mah aya wae Islam di Indonesia syukur eueuh paduli aing mah teu butuh ieu, nu penting bisa dahar, bisa make, bisa nginum, bisa sare, bisa kawin, geus eta na ayana pikiranana. Ini kenyataan saudara. Dalamun orang Islam Indonesia kabeh sarolat, pasti orang Islam akan merasa ingin tegakna aturan Islam di Indonesia. Minimal henteu 100% ge hukum memihak ka umat Islam atau minimal mewarnai. Sok buktoskeun naon nu diatur ku negara Islam, undang-undang Islam eueuh. Gak ada undang-undang Islam yang undang-undang negara yang mengatur kehidupan umat Islam secara beragama. Bab kawin paling ge nyatatkeun wungkul. Dak nu teu dicatat siri teh pidana dianggap melanggar. Nu teu kawin mah nu kumpul kebo hidup bersama tanpa nikah tidak ada masalah. Kenapa? Da eueuh undang-undangna. Aya teu diurang di dieu undang-undang negara nu mihak lamun aya awewe kaluar ti imah naik motor teu dihelm melanggar lalu lintas aya pasti kena tilang. Tapi lamun kena motor teu ditiung aya undang-undangna negara teu nyieun sok we urus agama ku masing-masing gitu. Kenapa tidak ada yang berani protes? Kalau bating utara sholatna geura hadisna kumaha as-sholatu imaduddin. Ari sholat teh tihangna syariat agama. Kade sing bisa ngabentenkeun. Din itu sanes agama tapi syariat agama. Da agama bahasa Qur'anna milah. Qul uhiya ilaika anitabi milata Ibrahima hanifa. Bejakan ku anjeun Muhammad kaula diwahyuan ku Allah pikeun nuturkeun milah Ibrahim. Tamilah mah agama, hartosna agama teh milah teh agama. Ai adinu naon? Din mah syariat agama, aturan Islam ngaranna din. Agama Islam milah. Paham? Ade ulang teu mikir ieu teh ya. Ilmu ya ilmu. Ieu marangkatna geretol tapi teu ngaremut kade ulah mangkatna wungkul. Jadi bener. Ieu mangkat mah getol ditanya teu bisa wae. Atau mangkat-mangkatna kiai lah cenah. Bener ya. Jadi aya milah. Ai milah mah din agama Islam. Ari din mah syariat aturan. As-sholatu imaduddin patokan. Salat itu tiangnya syariat agama. Lamun jelema sarolat syariat agama Islam akan tegak. Waman akomaha pakod akomadin. Orang yang mengerjakan sholat, menegakkan sholat, mendirikan sholat, itu berarti sedang mendirikan, menegakkan dinul, artinya syariat Islam. Loh, otomatis. Waman tarokaha, siapapun orang yang meninggalkan sholat, berarti pakod hadamadin. Dia sudah merobohkan din. Apa itu din? Syariat Islam. Ini jelas hadis. Ulah protes ke abdi, ini hadis Rasul. Kenapa umat Islam tidak mewarnai? Karena terlalu banyak yang sudah meninggalkan sholat. Bari sholat lagi kakarek sholat syariat. Komo mun sholat hakikat. Komo lamun sholat ma'rifat. Baru sholat syariat wae tos banyak yang meninggalkan.
da aya meureun di urang ogenan anu salatna ukur saminggu sakali jumaahan wungkul, aya anu sataun sakali lebak Idul Fitri wungkul kitu ge peda boga baju alus jeung sarung alus. Tade Pak ulah nyebutkan yang menghancurkan agama adalah Yahudi. Yahudi menghancurkan agama ti luar. Bisa dibenteng ku orang. Kenapa? Karena ti luar katingali. Badeku berbentuk politik. Badeku berbentuk makanan. Badeku berbentuk apapun masih bisa kita hadang. Tapi kalau sudah yang merobohkan Islam dari dalam, yaitu orang yang berKTP Islam, tetapi meninggalkan sholat, itu yang merobohkan Islam dari dalam. Hese, ngaran-ngaran musuh dalam selimut mah, tumi lagi gak apa-apa ges nyocok, cucunguk apa-apa ges asup karena celi. Islam akan roboh dengan sendirinya. Karena di dalamnya banyak orang-orang yang mengaku beragama Islam dengan enak, dengan tidak merasa berdosa, berani meninggalkan sholat. Sibuk dinu hajat, eureun sholat. Keur panen, eureun sholat. Sibuk Agustusan, boho sholat. Kadang teu sibuk teu naon, caricing we cari nukul. Tekabita ku adan masjid we meni badag eusi nama anger we eta deui sok lamun diseleksi loba mana nu sok salat jeung utara salat lingkungan Baitul Magfirah teuing teu apa asal loba kana sok salat di dieu mah da masjidna gede mudah-mudahan orang dia sing ahli masjid sadaya. Lalu kenapa banyak orang yang berani meninggalkan sholat? Karena tidak adanya pemimpin yang jelas di kalangan umat Islam. Cok lamun filosof sholat dipake dina kehidupan. Ari urang berjamaah di dia sholat. Rek makmumna 100, 200, imamna sabar hiji. Hiji cukup? Cukup. Aya nu bajuna beureum, bajuna bodas, bajuna hejo, kopi, aya nu bodas, aya nu kopiah hideung, kopiah beureum, turut ka imam nu hiji. Sok aya imam dihareup diakurkeun jeung baju makmum. Imamna saha itu? Pak Uday. Bajuna kumaha? Hideung. Tok nu baraju hideung panghareupna. Nu bodas ka tukang, teu aya. Ek baju imamna hideung, rek baju imamna biru bodas, semua makmum turut. Cek imam Allahu Akbar, makmum Allahu Akbar, kompak. Cek tuh kieu imamna baju bodas, urang mah hideung lain imam urang eta mah moal. Tingali di Mekah. Senajan san kamerekah kabeh tapi kan ayana medsos barogalin eta lamun imam makmum ngajuta di haram sabaraha hiji imamna hiji imam ruku kabeh imam itidal kabeh imam sujud kajeun lila ditungguan tara aya makmum wani cengkat ti heula salagi imamna can cengkat. Salagi imam can assalamualaikum, makmum eueuh nu wani assalamualaikum. Hebatna kepemimpinan. Coba di Indonesia ayeuna loba teuing imam. Masing-masing ormas baroga imam. Jeung masing-masing ormas merasa organisasi Islam paling hebat, paling bener, paling mirip Rasul. Jadi akhirnya banyak imam. NU boga imam sorangan, Persis boga imam sorangan, Muhammadiyah boga imam sorangan, FPI boga imam sorangan, Al-Wasliyah boga imam sorangan. Sehingga karena banyaknya imam, akhirnya tidak ada kekompakan. Sok imam na loba kan bingung.
pek ieu masjid Baitul Magfirah dijieun sabaraha partai we berjamaah aya imam Pak Haji Adung beh kidu beh kuakale di juru imam Pak Haji ngandudung di dieu Pak Haji mah tengah Pak Uday di pojok ditu kumaha pengikutna masing-masing we di Magfirah sagede kieu imam aya 4 kabeh hayang imaman antukna masyarakat nu berjamaah ngabagi 4 moal beres tapi ka kumaha ge moal nu ieu geus ruku nu itu Fatihah keneh wah digeber bisa kaelehkeun bersaing ini yang sudah hilang saudara dan siapa yang menjadikan umat Islam Indonesia sebagai terpecah belah seperti ini bukan datang dengan sendirinya pecahna Islam di berbagai negara di berbagai provinsi dengan basis-basis tertentu ini bukan faktor kebetulan NU fanatik geuning lamun anu NU nutur ka pemimpin NU Persis khusus bahkan sakapeung mah NU jeung Persis teh kan pabaeud-baeud tiis jahe herang-herang cai beas keur papanggih mah jiga nu nya tidak ada masalah tuluy berjamaah duaan kalau bah salat subuh kalau bah NU kunut Persis kan aing mah kan aing waras imam teh kalah kunut cek aing bid'ah kunut teh tuh ai bubar salat teh paseha apa Persis teh ngimaman teu kunut ai makmumna NU bagian kunut turun imam turun nangtung we sorangan hadirin apakah perpecahan umat Islam menjadi kelompok-kelompok besar ini adalah kesengajaan? Betul, ada program. Siapa dulu yang punya gagasan? Dulu ini ada kaitannya dengan yang namanya penjajah kolonial Belanda. Mereka mencetak 2 orang ilmuwan, 2 orang ulama palsu. Yang pertama bernama Profesor Dr. Snoukhorgronye. Yang kedua Profesor Dr. Van der Vlas. Snoukhorgronye dan Van der Vlas adalah mahasiswa didikan Britania Inggris Raya. Otaknya jenius. 2 nana disusupkan, disekolahkan ke Mekah. Dia berganti nama menjadi Syekh Al-Majmu'i dan Syekh Abdul Ghaffar. Kan gak boleh, dulu mah gak boleh. Orang luar Islam gak boleh masuk Mekah. Ini ada kenyataan Pak, terjadi dulu tapi. Ada orang kafir masuk Mekah, diudak anjing Pak. Ada anjing hitam yang mengejar-ngejar orang yang agamanya beda. Ayo nama teu aneh Pak. Teu aneh bisi bapak ke Mekah, ke Madinah. Ulah aneh lamun ningali aya jelema bule keliaran di Madinah. Bule keliaran di Mekah. Komo di Jeddah mah eta mah kota internasional. Terus teu aneh Pak. Da karita Pak Haji Pedi kagetut ang aya nu kitunya. Mekah sekarang seperti itu. Ngabrik ibu-ibu di Indonesia rek berjamaah salat lohor. Manehna mah da turis, bule. Ayo we motoan. Sekarang potret Mekah Madinah itu seperti itu sekarang. Mungkin Pak Haji Doro kapungkur acan kitu. Masih kene ketat. Sekarang sudah seperti itu. Profesor Dr. Snoukhorgronye 13 tahun di Mekah. Belajar bahasa Arab sampai fasehat. Belajar Quran sampai hafal. Belajar hadis sampai banyak yang dihafal. Atau jelema pintar, jenius. Mudah sekali belajar. Tetapi misinya jelas.
Dia belajar agama bukan untuk menjadi ulama, tetapi untuk memecah belah umat Islam. Terutama sorotannya adalah Indonesia. Karena dia tahu, Belanda tahu yang banyak di Indonesia itu Islam. Tidak ada negara jajahan yang paling keras memberontak terhadap penjajah kecuali di Indonesia. Kenapa? Karena di Indonesia mayoritas Islam. Maka Islam Indonesia jangan dibiarkan tumbuh, jangan dibiarkan hebat, biarkan bentrok terus supaya kecil, tidak punya kekuatan. Disibukkan dengan bentrok Puru'iyah, disibukkan dengan bentrok Khilafiyah, disibukkan dengan bentrok kepemimpinan, bahkan ayeuna disibukkan dengan bentrok antara nasabah Alawi dengan kelompok Nusajena. Ini merupakan apa yang direncanakan mereka. 13 tahun selesai, yang namanya Panderplas dikirim ke Sumatera dengan nama Syekh Abdul Gopar, menyebarkan, memecah belah Islam di suku Melayu di Sumatera. Kemudian yang namanya Sedukor Gronye dimasukkan ke Indonesia, ke Jawa Barat, kemudian berubah nama menjadi Syekh Al-Majmu'i. Bapak tahu di mana tempat tinggalnya Sedukor Gronye selama di Indonesia? Dia tempat tinggalnya di Imbanagara. Deket. Menikah dengan siapa? Dengan putra kepala Kemenag Ciamis nu pertama. Kajeglong kepala Kemenag. Aduh da ilmu na pasehat, bahasa Arab na pasehat, baca kitab na hebat. Eksaha nu teu kataji atuh kudu ngaran Syekh Al-Majmu'i. Padahal bukan muslim, tapi hafal Quran 30 juz. Sok ayeuna sia di Islam tiba heula katalar qul huwallahu ahad. Katalar qul para kita tahlil. Urang kan teu katalar Quran. Syekh Al-Majmu'i mata kapelet dugi ka akhirna kepala Kemenag dulu punya gadis ditikahkan kepada Syekh Al-Majmu'i. Itu apa teu curiga? Menikah punya anak. Dan tapi alhamdulillah saur Kang Icep di Darussalam keturunan Sedukor Gronye akhirnya masuk Islam secara totalitas. Ada cucunya nu mondok pernah di Darussalam, pernah ada. Nah, tapi efek apa tugas Gronye dengan Panderplas di Indonesia? Panderplas dikirim ke Sumatera dan Seduk ke Jawa untuk mengkotak-kotak umat Islam. Muncullah ormas-ormas Islam. Ada Omar Islam Nahdlatul Ulama, ada ormas Islam Muhammadiyah, bahkan Muhammadiyah dulu, kemudian NU, kemudian Persis, Al-Wasliyah, Al-Irsyad, kadienakeun tambih deui kan. Semakin banyak mereka masing-masing punya pemimpin. Semakin banyak ormas, semakin banyak kepemimpinan. Bagi mereka ini tepuk tangan. Ini merupakan cita-cita mereka untuk melemahkan suara umat Islam di Indonesia. Jadi sanajan mayoritas Islam Indonesia adalah banyak sampai 83%, gak bisa mewarnai hukum yang ada di Indonesia. Kenapa? Umat Islamna centang perenang, umat Islamna juga kalakai jati, di talian hese, di beungkeut hese, di duruk babari hurung. Pe kalakai jati geura ku bapa sok kumpulkeun tuluy beungkeut ngalawan. Moal ke dihijikeun kalakai jati heuras. Pi mun diduruk saketap. Umat Islam dihijikeun hese. Beda ormas, bukan saudara. Perpecahan di mana-mana, mun diadukeun babari, hina we dununganana, ledek we sok pimpinanana, nyered kabeh tah. Siapa berani mengganggu pimpinan saya hajar. Itulah kita. Maka pada malam ini, yuk kita kembali ke masjid.
ormas jangan sampai mengalahkan agama. Silahkan Anda berorganisasi, tapi ingat, jangan sampai organisasi mengalahkan milah, mengalahkan din. Syekh Abdul Rasid pernah berkata, sahajalma man ta'addoma, orang yang mengagung-agungkan organisasi, orang yang mengagung-agungkan kelompok, man a'doma hizban pauko milatihi pauko dinihi, siapa orang yang mementingkan kelompok mengalahkan agamanya, mengalahkan dinnya, syariat Islamnya, maka fahuwa min nawaqidi syahadatain, termasuk yang membatalkan syahadat dua. Kak abdi mah tara aya misi memecah belah umat karena organisasi. Mangga diikomah mati berbagai ormas ngararaji. Tujuanna ge untuk mencerdaskan umat dan mensolehkan umat. Dak mun jadi persis sing bener sing soleh kuka persisan. Mun jadi NU sing bener sing jadi soleh kuka NU-an. Mun anjeun Muhammadiyah sing bener sing jadi soleh ku ngamuhammadiyahan. Ulah malah sabalikna sarombong ku ormasna masing-masing. Sombong asa ormas aing nu pang berhakna di Indonesia, ormas aing nu pang berhakna ka surga. Ya, nu tiba heula ge nu sok pasea perebut surga mah Yahudi jeung Nasrani, orang Islam mah tara pasea perebut surga. Saha nu ngaku-ngaku paling berhak ka surga? Yahudi jeung Nasrani. Umat Islam tidak merasa, tidak pada dalam Quran mengaku paling hak ka surga. Cuma janji Allah bagi orang yang meninggal dalam keadaan iman Islam akan Allah masukkan ke surga. Tidak mengakui paling berhak. Ya, makanya kita nggak boleh mengikuti mereka. Yuk kita balik ke masjid. Kita masuk masjid. Ayo kita belajar filosof berjamaah. Tingali imam yang satu di masjid diakui oleh semua makmum yang ada di belakang. Betul? Osok di beda-beda tara sama. Semua yang makmum mengakui bahwa dia adalah imam sholli fardol isya'i, ada makmuman kaharep rek wawuh rek teu wawuh rek apa rek teu apa, saha eta imam diharap tadi peduli, yang penting dia mimpin saya taat. Itu kodona mah. Andaikan umat Islam Indonesia boga imam hiji, ini raksasa yang bangun dari tidur. Tahu raksasa? Itu filosof untuk kekuatan yang dahsyat. Indonesia, umat Islam Indonesia itu raksasa. Tapi masih kene tidur. Makanya orang-orang anti Islam jangan biarkan raksasa itu bangun. Karena kalau bangun akan sulit untuk dikalahkan. Ngaran-ngaran raksasa hudang itu. Ngaran-ngaran raksasa hudang 83% hudang kabeh hiji di bawah satu pimpinan. Wah, ender Indonesia. Dunia bukan Indonesia. Dunia bakal ender ku Islam Indonesia. Pak Prabowo program MBG moako si hese neangan duit. Kalau syariat Islamnya tegak, koruptor bakal sieun, maling sagram setengah kayak ditek-tek leungeun, komo triliunan. Nu kumpul kebon nikah siri sieun, nawab dirajam, kapagi zina, geus ngalaman kawin, zina dirajam, tenggor sapaehna sieun. Dan nuku dikunci mah hate lain imah. Ngunci imah mah anger dijebol. Tah, kunci na hate ku sieun. Dan nu balager sarole teh akibat sieun ku Allah. Sieun. Da sarua tuh boga duit nama nu saroleh kali. Sarua pangabutuh na malin.
Pikunaon teu wani nyokot barang batur aya rasa sieun da urang mah yakin Allah ningalieun tah anu teu wawuheun jeung Allah teu kasieun maka tanamkan rasa takut di hati masyarakat Indonesia dengan sendirinya hukum kebenaran akan terjadi. Polisi itu kudu riweuh ngurus bangsat naon sabab bangsat teh ge calager da sieun tok teu percaya mah di urang mah ayeuna neundeun motor di kamar dikunci kamarna dikunci eta kamarna jero imahna dikunci imahna jero pagerna dikunci tinggalkeun we bantu kanu hajat 2 poe 2 peuting teu balik-balik leungit motor kabeh kunci maruka kunaon sababna nu dikuncina lain hate nu dikuncina imah ai hate jelemana teh dikunci nya mawa kunci nu badag guntingan kabeh kolotok jebol kabeh mawa kunci teh ngabur motorna kajeun 4 lapis kunci panto tapi hate jelema teh dikunci ku rasa sieun ku Allah bobol deuleng kajeun negara make hukum pidana penjara pakai tralis besi tapi hate jelemana teu dikunci ku ketakwaan ka Allah jebol negara jebol singkala kumaha ge sahebat-hebatna penjara ai hate nu di jerona teu sarieun mah beunang dibeli hukum ge serem sote penjara jeung teu boga duit jeung boga duit mah jadi hotel penjara ge tuh lamun hayang tarenang kembali kepada syariat Islam sina sieun dia mah teu da teu sarieun boro-boro ku Gusti Allah lain-lain maaf kumaha orang Kristen orang Hindu aman dulu ketika Nabi Muhammad di Madinah ada yang namanya Yahudi Banu Quraidah itu adalah sisa-sisa atau keturunan daripada negeri Saba yang ditenggelamkan oleh Allah karena sombong. Kan Saba itu dipimpin dulu oleh Ratu Bilqis. Setelah Ratu Bilqis ditikah ku Nabi Sulaiman, negeri Saba mayoritas menjadi muslim. Tetapi masih ada orang-orang Saba yang kafir menyembah matahari, menyembah mendungan. Nah, itu yang Allah hukum dijebolkeun bendunganana, kemudian hanyut airna. Saba yang subur makmur menjadi tandus, kelaparan, kekeringan. Maka penduduk Saba kebanyakan adalah mungkin ini adalah azab dari Allah. Parindahkan negara mana wae mereka tetap jadi pengemis. Aya nu ngungsi ka Madinah jadi pengemis. Aya nu ngungsi ka mana-mana jadi pengemis. Nah di sana ada Banu Quraidah. Ai Banu Quraidah teh salah satu suku Yahudi termasuk Islam. Nabi Muhammad terus di Madinah mimpin Islam. Apakah Banu Quraidah aman? Aman. Banu Quraidah bisa usaha, tidak ada masalah, bertani bersama, berdagang bersama. Cuma ketika ada pasukan Ahzab yang mengepung Madinah yang terkenal dengan perang Khandaq, ini Banu Quraidah khianat ka Nabi eta awalna mah. Lain Nabi anu ngusir Quraidah, Banu Quraidah yang membuka pintu masuknya Ahzab kafir Quraisy ke kota Madinah. Pengkhianatan ini yang membuat Banu Quraidah terusir dari kota Madinah dan sekarang menyebar di seluruh dunia, termasuk salah satunya di Israel. Itu adalah keturunan daripada Bani Israel yang dulu gegeden para nabi, anak nama kadienakeun jadi penjahat, melakukan genosida untuk membunuh seluruh keturunan Palestina yang bukan Bani Israel. Ilamun orang di Indonesia make syariat Islam, apakah Kristen aman? Aman.
Hindu Buddha aman. Kenapa? Islam nggak akan mengajarkan untuk membunuh orang beda agama. Sok apa Prabowo programnya bagus, boro-boro makan gratis. Mesing Indonesia mah negara subur, sok tambang emas nu dijual ke Amerika cokot deui. Tambang emas yang dijual dibusang ke perusahaan asing cokot deui, kembalikan kekayaan ke Indonesia. Mahi tambang minyak, tambang aspal, nikel, balikin kabeh keuntungannya untuk Indonesia. Para koruptor cokot harta bandana, balikin ke negara, kelola dengan jujur. Bukan hanya MBG, budak letik lahir brol orok itu geus boga gaji, boga imah, boga biaya sampai kuliah. Mahi Indonesia mah beunghar. Alah batan Arab Saudi, Indonesia mah beunghar. Kenapa Arab Saudi negara tandus bisa, Indonesia yang subur kota bisa? Lain tanah nu teu subur, loba teuing garongna di urang mah. Dios ngarepotkeun caricing. Jadi lain teu sae program presiden. Cuma biayanya di mana, duitnya dari mana, begitu. Oh kan koruptor sakitu seueurna triliunan. Indonesia mah subur, betul? Orang bilang tanah kita tanah surga, loh. Cekus plus kayaknya apa heli? Tongkat kayu dan batu jadi tanaman. Cobian sokera mana Mang Otong teh dia Mang Otong. Ek ngiring umroh jeung abi insyaallah bulan Agustus. Mang Otong matang ka sampe. Hiji cecebkeun di pipir imah di Karangkendang. Hiji deui sapotong dibawa ka Mekah, tancebkeun di tanah di Mekah. Kayak orang longok ka ditu aya geus 3 bulan tawa sataun. Tempon di lemur. 3 bulan teh geus sirungan. Longok nu ditu, nu di Mekah garing. Nu di Indonesia mah beutian sataun teh. Tongkat kayu dan batu jadi tanaman. Saking subur-suburna. Tuh Pak Haji Danyot 12 tahun di Mekah. Pak Haji, aya kabon sampel teh di ditu. Aya. Tapi Arab Saudi bisa menghidupi masyarakatnya. Taroskeun ka Pak Haji Danyot, da marales orang-orang Arab, supir, orang pendatang rata-rata Indonesia, Mesir, India. Nu tukang buburu di hotel-hotel Bangladesh. Jarak eueuh orang Arab buburu. Ya, orang Arab meusing heheotan ge moal kalaparan. Ngapoe heheotan we. Kenapa? Ti mimiti lahir geus aya jatah ti negara. Yeuh jang imahna, yeuh jang sakolana sampai perguruan tinggi. Jadi begitu lahir teh geus aya jaminan hidupna. Kok bisa gitu? Beunghar. Kok Indonesia teh bisa? Pasti bisa. Pak Prabowo dengan programnya pasti bisa. Dengan catatan semua koruptor tangkap, uangnya kembalikan ke negara. Semua tambang-tambang yang ada kembalikan ke negara. Ngan moal bisa selama yang dipakai bukan syariat Islam. Mun make syariat Islam pasti bisa insya Allah. Dasar heuneun ku Islam. Sintek leungeun teh. Salaki masih kena undang-undang nu ieu mah akieu ya. Dak meuni karunya MBG jiga reng hapranjug gitu. Reng hapranjug. Teu acan geus timbul masalah ti guru honorer. Nu gajina eleh ti tukang ngeuretan kumeli. Gede ke tukang ngeuretan kumelina MBG di batan guru honorer. Mulai kan ada geliat, ada kecemburuan sosial. Teu acan nu teu kabagean. Nah, teu acan anu katipu kamari geuningan. Jadi ini permasalahan. Programnya bagus, cuma mungkin uangnya nggak cukup. Uangnya yang nggak cukup. Indonesia tuh kaya. Kalau diatur dengan benar, tidak ada koruptor. Wah, di Arab ayana korupsi mati Pak. Di Arab mun kapenak dan ubalalangorna mah kadang-kadang tamu tuh. Kasieun maranehna mah.
tek leungeun di Jeddah kan ada masjid Kisos para gini tek leungeun boro-boro ngabunuh neungeul we kapenak mah langsung mah ditaur deui ngadek kadek deui kan orang mah bingung ngabelaan pamajikan ngudag jamret nabrak-brakan paeh pandisangkana urang nu ngabunuh jadi bingung ieu teh kudu kumaha diantep barang pamajikan leungit teu diudag urang nu anggap pembunuh. Itulah mudah-mudahan bisa apa istilahnya raksasa yang sedang tidur umat Islam yang segitu banyak enggak gerak arugah ormas ngahijikeun kekuatan pilih satu pemimpin satu imam untuk umat Islam Indonesia katinggal atuh mun hiji imam memimpin umat Islam se-Indonesia kelihatan ge beda geus ulah aya pasea antara tahlil jeung teu tahlil komo ayeuna aya dipaham ning disebut teh Wahabi cenah ngahaja mun eta mah dikirim ti ditu supaya leuwih awut-awutan Indonesia beuki parariweuh we nu sok tahlil jadi teh jongjon ayeuna teh da aya nu ngaharamkeun nu sok talqin jadi teu jongjon da aya nu ngaharamkeun bid'ah nu rajaban susulumputan hingga Pak Uday jika nu arek jika nu moal da eta meureun loba nu ngaharamkeun teu berani terang-terangan di luar kibarkan bendera Baitul Magfirah bila nyumput di jero da modalna mah akur nyotok kitu-kitu kene sing terbuka ke di luar bisa hujan eta mudah-mudahan mah ulah rasa takut. Jadi kita ini maaf belum bangkit. Yuk kita kembali ke masjid. Hiji imam bisa mengatur semua. Duh indah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Imam Islam paburisatna Masya Allah. Abi mah bingung. Mun komen-komen di namanya di sosmed. Ngabenerkeun disalahkeun nyalahkeun orang Islam deui wae. Da mun nyalahkeun orang Kristen atau orang Hindu mah diserang. Nyalahkeun orang Islam deui ieu mah nyalahkeun ustad. Dua tingali. Sopan santun, demokrasi di masjid itu dipakai. Nu jadi imam lamun satu saat imam salah tuluy mundur daekeun jadi makmum jawab atau dan nanya lain ngaharolang gitu mun imam salah satu kali batal sewaktu-waktu apa imam daekeun jadi makmum Pak Uday ngimaman kakarek menang 2 rakaat batal bang petan irum bijil keluar ka ditu kode eta teh nu belakang maju ka payun tuluykeun ngimaman pas di dieu Pak Haji Adung ka ditu nuluykeun salat hanca Pak Uday tuluykeun imaman teu kudu balikan deui neraskeun we nu katiluna Pak Uday enggal abdas beres abdas di dieu can rapi salat ngagabung ka tukang kurut imam ngamakmum ka imam anu anyar gengsi teu nyeri hate teu ikhlas teu aya pemikiran negatif gos saya mantan imam kieu ge henteu duduk di belakang ngamakmum ka imam pada tadi dihareup jabatan saya eta teh imam nah ayeuna aing jadi teu aya kalau memang kita batal kita mengundurkan diri kemudian kita wudhu kita berubah menjadi makmum pasrah nuturkeun kumaha imam nu teu nu keur digawe coba lamun dipakai di kehidupan mohon kepala desa pan aya nu meunang anu eleh meureun nya nu jeneng teu naon tapalebah anu kawon kade ulah teu kadaresa jadi warga embung da aing mantanku ka desa teu daek kenapa itu bisa ada ulah gengsi ulah kena mantan kubu ka sawah embung nya aing mah cenah mantan pejabat buburuh embung dagang embung
ai dahar beuki di mana coba dakwah pensiunan kuwu digaji hilangkan. Nah itu filosof masjid. Ketika jadi kepala desa saya berkuasa, ketika saya berhenti saya siap jadi rakyat. Bagian keridan bagian Agustusan mangkat baris, bagian ngarona ulah ya istilahnya sudah mantanku ngarona sarua jadi warga aja nama tuh mantan camat ge ngaji langsung dibawa wae gelarna munya camat ngaji di jalan camat ya sarua yang ka surga. Ulah ya istilah saya mantan bupati kudu tinggali imam kurut imam jadi makmum sing ikhlas kurut bupati jadi warga gak masalah. Ulah dibawa-bawa wae eta mah dulu eta mah baheula eta mah ayeuna mah geus kembali ka lembur mah rakyat deui we biasa. Jangan naon menolak aturan. Bapak bagian ngarona cing atuh sing kira-kira aing teh mantan bupati. Terus aing mantan bupati ulah ngarona gitu. Ya atuh hargaan we. Kan geus jadi warga mah kudu naon? Kudu kewajiban ngarona tuh. Ini didikan Islam seperti itu. Kurut imam jadi makmum teu gengsi. Nah, diurang kan kurut pemimpin jadi rakyat gengsi meusan. Yang gelarnya telengit-lengit. Gus lagi ku mantan, pernah pakai mantan. Gus napal gelar camat dongkol cenah. Camat eureun, bupati mantan, gubernur mantan, presiden mantan, mantan pada mantan kembali. Itulah jati diri kita, Pak. Jadi setidaknya ulah kacacanak wae. Keun eta mah baheula ayeuna mengabdikeun diri ka Allah. Tadi ajak ngaoskeun baheula mengabdi ka negara, buburuh, malah gaji, ayeuna mah ulah ngabdi ka negara, ngabdina ka Allah. Biling ke satu saat pakuun ayeuna liren diangkat ketua DKM ulah alim Pak. Keun kamari mah 8 tahun ngabdi ka negara engke mah sesana rek ngabdi ka Allah siap di DKM siap gitu kan wah duitan ge Pak. Pak Haji Adung kapungkur jadi guru mengabdi ka negara sekian tahun eureun-eureun teh pensiun nah ayeuna dijadikeun pengurus DKM misalna ulah mundur ulah kawas di ditu akang jadi katempuhan kudu jadi DKM. Kunaon akang cek teh aya akapungkur akang di kepala sekolah sabaraha tahun nya aya 15 tahun geuning teh nyebut katempuhan dieureunkeun ge embung ayeuna jadi DKM karek 2 tahun katempuhan pernah nguruskeun agama pepe we karek sadar akang jadi katempuhan itu kudu kusaha ngurus DKM ku ajengan pan kiai bagian ngawurukna sok urus ku DKM dan tak saya ini mah mantan guru-guru ayah kumpul di DKM Magpiro ini luar biasa tina imam jadi makmum gak ada masalah. Bapak Haji Pendi lila digawe 20 tahun lebih ngabdi ka negara ayeuna ngurus garda sing daek ulah aral tak karek 4 tahun jadi pengurus rieuh meusan keun bae bari teh ngurus saprovinsi ayeuna mengurus sagardaeun arah tanah yang diganti ibarat mah digaji enak henteu tak eta justru ulah yang eureun Pak RW nyalon aja di RW mah DKM calonkeun ulah mah datang orang mah dijian DKM mah embung nguruskeun agama mah ya orang berbakti ke Allah apa yang Anda miliki gunakeun yang memperjuangkan agama Allah. Nu mampu ku ilmu sok ku ilmu nu mampu ku jabatan Bapak kuwu Widian rek ngaraos teh ulah dipersulit ulah aya Widi Pak kuwu bade ngakeun pangaosan gak boleh tah ulah istilah kitu bisi maksa yuk aing mah datang tah ulah kikituan Pak kuwu lah
mengpeng bapak digawe da bebeja sote ka paku peda paku digawe kene minta izin paku geus eureun mah moal izin age mengpeng digawe sugan tanda tangan bapak jadi asup ka surga ku tanda tangan udah mah paku pasang badan pangaosan di piro mohon sok bisi aya mau ngamuk ke jamata bapak nu bakal yang hareupanana eta mah ku pisurgaeun nu kitu mah lain kalah sabalikna jung ngajian mah aing mah datang ku pepes meer gitu plek jawer udah kos paku mah tampil ke depan pangaosannya pak dilarang kusaha anu nyaram kapolsek bejakeun kapolsek kuwu ngijinan wah kitu kudu nama kuwuna bising teh aya sikut si wulu-wulu aya jurik nu nyiliwuri setan anu minah rupa kelong newo-newo keun memehkeun ka pengajian kuwu heula nu bakal nyang hareupan wah mujahid kuwu kitu mah jigana ngan aya di Purwodadi wungkul nu kitu mah mudah-mudahan Pak Kowo sing soleh aya muslimatan tawis we Pak ulah isi ulah asa-asa lah pengajian mah ulah islam kumahanya atuda kumahanya eki kasurgakeun loba atuda ya Pak bapak teh dipilih ku rakyat lain dipilih ku camat entak kudu leuwih kene sieun teu kapake ku rakyat daripada teu kapake ku camat da eueuh kudu dieureunkeun ku camat lolobana mah kudu dieureunkeun akibat teu kapake ku rakyat dan nu ngangkat kuwu teh saha aya rakyat hayang ngaji Pak Kuwu kudu siap tampil jiga Rasulullah nuju Isra Mi'raj kenging perintah salat 50 waktu so Nabi Musa teh menang naon ya Muhammad salat 50 waktu alah umat maneh moal kuateun nya kitu moal umat kuringnya bararadang teu kuateun kumaha umat maneh lembut umat maneh mah lembut teu boga uday lembut Roni lembut umat kaulah kudu badag teu kuateun apakah Nabi kumaha persifatna karunya ka umat izin ku Allah izin ku atasan tapi demi umat adeus ya Allah kirangan Gusti teu keng 50 hawatos umat abi bilih teu kieu teu nya dikurangan 5 kirangan tinggal 45 Nabi Musa kumaha 45 mah kuateun umat maneh mah ieu we menghadap ke Allah Kangjeng Nabi lain teu isi tapi bakatnya Kak da kedah nama kepala desa teh kararitu jeung BPD teh aya pajak mahal kela ulah ka dibayar bapak ka kabupaten menghadap itu mangkat ke kabupaten Pak tong mahal teuing pajak da rakyat geus riweuh kecekek ku paila kecekek ku dagang ti iseun pasar di ruang dagang eleku online Pak kurangan pajak teh Pak terus aya kira-kira sa Kabupaten Ciamis kuwu nu datang ke kabupaten hayang memperjuangkeun rakyat supaya pajak atau mahal teuing aya asa moal aya mimitian ku kubu Purwodadi lah kudu kitu ulah jeung BPD di desa ayeuna mun aya kebijakan di desa nu memberatkan rakyat aya BPD nu tampil menolak ka kuwu supaya memihak ka rakyat saya teh BPD ye wakil rakyat di desa Pak Kuwu keputusan kuwu ngaberatkan masyarakat saya protes aya BPD nu wani kitu ka kuwu duka kumaha ai mangkat nama wakil rakyat tapi sok sambutan atas nama kuwu heula aya naon ieu sok aya kumargi bapak kepala desa teu aya sambutan pemerintah desa disangakeun ka ketua BPD mangkat BPD teh sambutan atas nama pemerintah desa ai BPD teh kan pihak yang mengkritisi desa kenapa Anda sambutan atas nama desa ada apa permainan Anda dengan BPD dengan desa jangan-jangan ada main di dinya asa can aya DPR ngawakilan bupati can aya da DPR mah tim pengawas kebijakan bupati DPR namanya Dewan Perwakilan Rakyat bupati salah ngambil keputusan atau teu bijaksana ngambil keputusan DPR yang protes lain kala sakumaha asal bapak senang
Nah, jadi BPD teh kudu tampil sampai rakyat turun semua ke desa. BPD dulu yang menegur pimpinan atau aparat desa. Ulah kalah sambutan atas nama kepala desa. Sok aya di Batur mah di dieu teu aya. Aneh cek itu SDM meureun teu nepi meureun. Sumber daya manusianya. Tak kedah dirobi geura apa ku. Jadi engke teh ngangkat hansip ulah asa nu hayang. Minimal hansip teh gelarna apa SMA minimal Pak. Rata-rata hansip teh teu bisa narulis di abi ge. SD leuheung Pak SD teh aya hansip teh bisa nulis. Ditanda tangan teh ku jempol. Dai hansip teh meureun polisi na desanya. Polsek na desa teh meureun hansip. Pak kudu nama hansip itu sekelas satpam Pak. Kudu nama disakolahkeun heula ka sakola satpam. Dina nyahoan ilmu bela diri. Insya Allah maju desa. Kenapa? Dari mulai hansip terdidik terlatih. BPD terdidik terlatih. Sampai ke atas insya Allah kerja pada tupoksinya masing-masing. Tuh tidak sholat ya berjamaah. Punten. Dina berjamaah. Cimun aya imam salah. Langsung ditajong teu ku makmum. Taranya tara. Bagian ruku udah imam ge jelema. Poho sujud. Cik eta aya makmum nya kahareup bari nyisatkeun sarung. Ceplak. Imam goblok. Ruku imam lain sujud. Taranya tara salah saeutik kitu mah subhanallah we. Bagian ruku kalah sujud subhanallah cek makmum sadar oh ini makmum subhanallah bagian ruku balikan deui nangtung dulu ya ruku apakah kesalahan eta diinget-inget tapi karapi salat ku makmum teu geus sobat mah ruku tuturkeun ruku sujud tuturkeun sujud assalamualaikum teh ye imam salah tara beres tak salahna saeutik mah atuh ulah waka di demo ku teh euy masalah saeutik bring eureunkeun keun salah saeutik mah subhanallah kieu kitu we geuingkeun pakupunten lepat tadi teh kedah nama ruku ning paku kala sujud oh hampura poho hampura we salah saeutik mah namun di subhanallahan teu eureun-eureun subhanallah nyung sampai sujud subhanallah ye imam teh geuning teu robah-robah subhanallah bener geus 3 kali dilu itu tukang ibu-ibu kaleprok keplok tah eta mah geus ulah teu ditajong nyieun imam tandingan gigireun nu eta gigireunna sup we gigireun imam nu bieu salah nyelap matak anu salat tukangeun imam ulah budak laleutik kudu kolot nu haridang di mana-mana aya budak dinia diajeng asongkeun karep budak karep kolot ditarukang lamun aya imam salat teh moal becusna naon budak teh nya rata-rata sakitu din budak dikahareup-hareupkeun tukangeun imam mah jejer ai kolot teh ditarukang mun imam poho teh geus budak mah paling ge uluak liuk ke meureunna lamun tukangeun imam ulah budak kolot anu apal kana hukum ngaranna imam cadangan itu kon budak mah kabeh ditu atau kabeh di mana salah teh ulah digenggerekeun maju ngalengkah ka hareup salengkah dua lengkah heup ulah katilu ke imam nu heula teh nah aing diganti oh aing salah bagian ruku kalah sujud keluar imam tuluy ngagabung ka tukang jadi makmum teu gengsi tuluykeun ku imam cadangan ieu lamun dalam kehidupan bernegara make sistem masjid aman moal aya istilahna siling bunuh siling duruk balai desa moal siling serang antara pendukung ieu jeung pendukung ieu moal insyaallah asal make filosof salat berjamaah di masjid area keneh can salare tuh filosof masjid
geus ahma diperpanjang bisi jauh teuing. Jadi aya salat syariat. Ta salat syariat teh salat nu 5 waktu eta salat syariat. Ulah tinggalkeun kade. Sakumaha riweuh umat Islam haram ninggalkeun salat. Teu kaduga nangtung diuk. Teu kaduga diuk ngedeng. Teu kaduga ngedeng bari ku isarah. Geus teu kaduga ku isarah ku hate. Geus teu kaduga hate ge cicing di salatan ieu ku batu. Berarti modar itu. Masuklah kau ke masjid sebagai jamaah sebelum nanti kau masuk masjid sebagai jenazah. Ieu mah arjun ka masjid teh geus jadi mayit sia mah teu ari-ari. Keur salageur eueuh ka masjid. Ai geus modar dibawa ke masjid. Ai keur cager teu daek salat. Ai geus paeh di salatan. Da moal nepi ieu jelema tara salat di salatan. Rugi atuh, henteu rugi mah jang urang-urang kene jang nu nyolatanan. Tah bapak-bapak rek paraeh moal. Ai apa rek paeh mah sing atuh ka masjid komo nu geus karolot. Tah nu 40 tahun kaluhur ngabejakeun we salat anu 30 ka handap aya arek rek alus. Ngan nu 40 tahun kaluhur mah geus kudu remen ke masjid. Salat lohor asar kudu geus di masjid. Geus serang padung. Imok umur geus karolot. Untuk arompong. Gapleh kaduga. Salat teu kaduga. Meubeutkeun bala kuat keneh. Di jam 8 nepi ka jam 12 peuting kuat. Isa 5 menit Allahu Akbar teu kaduga. Allahu Akbar. Mun aya di dieu Gusti pasihan sadar ya Allah. Hawatos Gusti tos sepuh. Mudah-mudahan sing jara dijamin saroleh. Da teu berat salat teh henteu hampang. Kecuali jalma-jalma anu munafik. Hampang salat teh. Yang kanu hatena teu munafik mah. Teu berat. Ieu ngawartosan. Hoyong sekitar Baitul Magfirah berkah. Syarat utama nama ieu masjid kudu rame kudu salat berjamaah. Dijamin barokah. Barokankeun ngaran-ngaran salat mah keberkahanna teh luar biasa. Dah cenah aing ge salat terus hutang teu lunas-lunas. Salah maneh. Hayang lunas hutang mentong ku salat bayar. Da Allah mah teu ngajanjian sanu salat hutang dilunasan ku kaula teu aya. Nah hadis nu mana jijieun anu maneh eta mah. Mana sugan buka hadis buka Quran Allah janji sahanu anu salat bakal dibayar hutangna ku kami teu aya. Cuma Allah berjanji orang yang memperbaiki pengabdiannya Allah akan memperbaiki kehidupannya. Aya janji nu eta mah perbaiki ibadahmu Allah akan memperbaiki kehidupanmu. Ieu mah dipanggil ku adan teu datang. Kita salat teu datang. Ai hirup paeh hayang ka surga ngimpi. Nabi Adam geus di surga kasalahan hiji ngadahar buah terlarang diusir di surga. Manya urang sakila mokot ku dosa hayang ka surga. Ngimpi. Ngimpi teu. Tinggal tas jumaahan sok dibaraca tara di dieu. Ilahi lastulil firdausi ahla sok dibaca. Ulah ngandalkeun eta mah pepeling. Aduh Gusti abdi sanes ahli surga. Da heueuh ieu urang mah lain. Sok tanyakeun ka malaikat. Cuk mangkendar teh aduh Gusti abdi sanes ahli surga. Cuk malaikat teh cek saha kitu kendar ahli surga. Eueuh tulisan lagi. Leres sanes ahli surga urang. Ya orang diajar ibadah baik yuk amin.
Salat siap salat. Kedua ada salat hakikat. Nu kumaha salat hakikat? Ngajalankeun aturan salat dina kehidupan sehari-hari. Cing lamun keur salat punten maca atau ngobrol salianti bacaan salat batal teh salatna. Jadi keur salat mah kudu khusus dibaca teh bacaan ngobrol we nu lain bacaan salat batal salatna. Terapkeun na kehidupan. Ngobrol nu bener. Ulah ngobrol anu teu bener. Hartosna jangan berbicara kecuali sesuatu yang benar. Mending repeh daripada ngomong bari teu bener. Geuning aya keterangan ngomong bener nilaina teh perak, diam nilaina emas. Mending mana emas jeung perak harga? Repeh emas, ngomong bener perak. Setinggi-tingginya nilai ngomong bari bener nepi kana perak. Repeh mah emas. Daripada ngobrol ngupat ngomongkeun batur, ngomong ngabohong, ngagul-agulan, eta mah mending jarempling we repeh. Repeh nama tapi leungeun ngetik wae terus dina Facebook. Atuh eta mah ngomong teh ya. Dan tidak bersuara tapi jarimu itu adalah berbicara. Mudah-mudahan jadi pelajarannya. Jadi bicara teh nu penting-penting ngungkul. Terus lamun keur salat luak liuk. Kira-kira eta mah tak ngurangan kana pahala salat teh? Yang ngirangan. Ret ka ditu, ret ka dieu. Nah kehidupan fokus. Ulah sok bitaan ku milik batur. Fokus we urang mah pengabdian ka Allah. Soal batur resepeun batur ke selama kita benar ayo berjalan. Ulah kabita ku milik batur pusing. Duh Pak RW geus meuli motor anyar euy. Bati Santai Internasional. Ari aing naon atuh yeuh. Ulah tos we kabeh ge aya milik masing. Ulah sok luar teh ka pamajikan batur deui. Duh cenah pamajikan batur meuni glowing gitu heran. Nu aing cenah beletuk ieu. Ulah kitu fokus we kana masing-masing. Da batur glowing so teh di modalan eta. Aya nu urang teh di modalan. Kade Pak Uday aya di pasar kan loba tempoeun. Aya nu balanja liwatnya aya pamajikan batur meuni herang gitu. Aya nu aing cenah meuni beletuk. Yang bohong teh di modalan Pak Uday mah. Sok dibere duit sungkina dangdan geura mata glowing gitu. Bu lamun ibu di modal ku salaki cenah glowing siap glowing. Tuh sariap kabeh. Fokus kana masing-masing. Aya balong batur ulah ditempo kabita. Nu batur mah laukna geulede cenah. Ulah kitu ah. Gede nama tapi nu batur fokus keur salat muten lamun aya urang salat kan maghrib 3 rakaat dileuwihan ku urang di 4 rakaat sah teu tuh urang kudu taat kana aturan ulah ditambahan ulah dikurangan da meusing ditambahan juga alus ditambahan tapi kan aya lain bagianna mah jadi salah ngabawonan alus ditambahan ai salat mah maghrib ditambahan jadi goreng. Nah didinya orang kudu terang insyaallah moal abot jalankan ke apa yang diajarkan dalam salat dalam kehidupan ulah ngabohong ulah ngomongkeun batur ulah hasud ka batur ulah sombong geus kana salat mah hamba Allah kabeh ge ieu tarang yang terhormat geus waktuna salat mah sujud akur sejajar jeung suku nya nu sok dipake kana KTP wajah apa bujur coba kira-kira wajar suka cek tukang foto teh ibu mah cenah meuning kana KTP cenah imit we da alus kena imit ibu beungeut mah ramijun cenah moal aya
saramijudna banget pasti terhormat dipakai karena KTP, betul? Sing tanda pengenal ku foto banget apa foto awak? Tak banget teh organ termulia. Mata punten sok aya pemain non anu sok gulat teh naon anu dina MMA Khabib Nurmagomedov pegulat muslim tare neungeul kana beungeut main gulat teh Nurmagomedov harita keur nalukeun saha si Mick Dragon kan dicekek. Memang dalam Islam nggak boleh memukul wajah karena wajah organ termulia. Tuh aya deungel banget langsung kedawa kana suku sikat amanah deh taklukan dia tapi jangan sampai melukai. Prinsip Islam masih ngegelut kayak gitu. Taklukan musuh tapi jangan sampai melukai. Hanya sampai takluk saja. Banget teh terhormat dalam Islam. Temenang nyabo komo salaki ka pamajikan masak pangset teuing gamplang nu katuhu nyeun kopi pahit kene gamplang nu kenca nyanyi pamajikan teh lihatlah tanda merah di pipi bekas gambar tanganmu Betharia Sonata temenang na Islam mah ngagamplang banget ya tapi keur salat tinggali hilangkan kesombongan. Ya Allah, aku sedang sholat, wajahku yang aku muliakan akan kusujudkan di hadapanmu. Pruk pan sujud sejajar jeung inung suku sejajar jeung kekeongeun maka tong sombong. Lamun bergaul jeung rekan dipake sholat, sholatna sholat syariat, sholat hakikat, pake bergaul. Yuk diajak ngobrol teh nu mariskin ulah ngomongkeun ka boga di gardu ngarona bagian jeung anu ekonomina menengah ke bawah ulah sok ngomongkeun tas piknik ti anu ulah ngomongkeun tas meuli motor anyar ulah ngobebeja tas di jajanan ku anu itu menyakitkan sesuai ke jeung diajakan ngomong level liwat we ulah ayo ngomong spaghetti segala liwat we yang midako cewang Roni mah ieu ulah apa ka urang ngariung jeung ekonomi lemah urang song solak diobrolkeun teh dunya we jeung duit akang tuh di imah duit kawadahan we dengekeun we nu teh tak kamari basa akang keur jalan-jalan masuk restoran atasa kali dahar 3 juta aing mati mana gitu ari jeung masyarakat leutik ngomong nu leutik be atuh ulah sok ngagul dirinya nah ini hikmah salat ieu ulah sok ngomongkeun kabeungharan lamun keur ngobrol jeung jelema laleutik ulah sok ngobrolkeun ilmu lamun hareupeun jelema nu memang teu nepi otakna bapak teh jago da profesor doktor aing ngomong jeung jelema anu urang kemur kapake bahasa lembur we yes no I'm dah mah nyambung kalah pamer masih boga gelar ngajajar ge hareupeun nu teu bergelar tong disebut-sebut. Saya teh doktor kieu-kieu gah teu kedah. Nah kajaba lamun urang ngobrol jeung orang kaya ya ikuti. Ngobrol jeung nu berilmu ya sesuaikan. Itulah filosof salat. Salat ma'rifat tingali dina Quran. Aqimis sholata lidzikri. Salat itu untuk mengingat Allah, mengenal Allah. Lamun ge salat mah tanha anil fahsya'i wal munkar, harus bisa mencegah dari perbuatan keji dan munkar. Ai ge salat ulah bohong, ai ge sok salat mah ulah mulang paling. Imah ta salat maling kotak amal. Ta salat maling sendal. Itu mana tanha anil fahsya'i wal munkarna? Kenali Allah. Tas sholat tas ngenalkeun diri ke Allah.
Mudah-mudahan kita bisa mengamalkan 3 sifat itu. Sholat syariat, praktek sholat. Sholat hakikat, menjalankan hikmah sholat dalam kehidupan. Sholat ma'rifat, disiplin diri karena kenal dengan Allah. Tidak bisa dan tidak mau melanggar aturan Allah. Insya Allah kita akan dilindungi Allah subhanahu wa ta'ala. Bila penasaran, keterangan di kitab Sirur Asror karya Tuan Syekh Abdul Qadir. Nganti aya di Al Hikmah eta mah. Kedahna meserna online. Meser terjemahna we bahasa Indonesiana ai Arab kuduna teu bisa. Mirah da 3 jilid teh Sirur Asror, teras Fathur Rabbani, sareng Fathul Guyub, Fathul Qulub itu kirang langkung sabarahaeun. Lah sakitueun mahal keneh HP. Murah kitab mah. Ilmu insyaallah berkah. Siap? Mudah-mudahan Baitul Magfirah dengan diperingati Rojabiyah semakin berkah dipakai berjamaah. Baitul Magfirah sesuai dengan namanya rumah pengampunan. Mudah-mudahan orang-orang yang masuk masjid dapat ampunan dari Allah. Baitul Magfirah mudah-mudahan sing jadi pemersatu umat. Baitul Magfirah mudah-mudahan sing janten tempat lungsurna taufik hidayah. Baitul Magfirah mudah-mudahan sing ngajadikeun tempat lungsurna pertolongan Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamda syakirin wa hamda naimin wa hamda yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al hadal masjid masjidan mubarakan muayyadan mangsuran hadiyan mahdiyan nafi'an linnasi ajmain. Allahumma ij'al man hawaliya hadal masjid min ahli hadal masjid. Allahumma ighfir lana dunubana wali walidina warhamhum kama rabbawna shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Hapunten kasuhun, mudah-mudahan manfaat. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astagfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.